Sok mahana wa? Ieu ka dieu malikna pan wana rada begirang. Langsung dicentok pan ieu mah. Deui teu nongol deui. Buang. Anjing. Bengan kedek ah. Teu diala wae ini. Dan nyerieun Wah. Ku langsung di momom deui. Anjir, sia bagong. Deukeun. Sarayang tuh kan. Cacingna mana cacingna euy? Siap punung deui kayo. Cacingna pan euy. Cacingna euy. Anu ieu teh Mulutik mana teh? Ya antu yuk. Ya antu. Nyeriun, euy. Aning biji ya. Eh, mantap tapi mantap. Ini disikat langsung disikat. Aduh, euy. Hey. Wah, itu segede jempol mah ayo, Wak. Aduh sampai ke sudah biji wah sudah biji sudah biji Ibu Mantap teman-teman tadi kalau di deketin nyantok mah ade. Itu berapa kali dia udah muat dan ai dicentok itu mah muanya rieun. Lain pas kita tuh itu kan ketempok gitu tempo biji lah. Cok. Bener sih eta euy. Ah, wah jadi wah tah.